Hah? Nah, daging teh euy lila wae. Aing geus peuteung ieu teh. Heuh, dewek sarua si iklan euy. Heuh lila-lila teuing nya aing kumaha mari wae mah nya aing. Hari ieu. Oh, hujan euy. Kacep di kalam tinggal. Tuh, oh, euy. Lumayan lah. Siap rian deui euy. Naon deui euy? Tah euy. Heeh, bener. Urang heureuyan nih. Udah ku eta kurun tah. Dibere daging. Heeh, Ya, bener. Ya. Cep juga itu euy. Mana? Oh, Ah, lain. Daging tambah daging. Lain lah itu mah lan beda karungna aing dekil itu mah. Anjing bos, eta jerona mah daging dekil-dekil ge. Peduli teuing karungna mah aing ya yang jerona we. Geuna aka bakal ka dieu. Heeh, heeh. Anjing cecep nu duaan teh ah, bawa bang bungeun anjing. Anjir, oh, lan bener euy. Araya euy. Ah iya ya. Heeh, euy. Iya aya nya pembagian daging teh. Ti ti ka mana teh? Eh, kata apinya ya. Nya. Kata apinya ya. Ya nuhun pisan nya. Eta mah tos di bumi nya. Bumi. Tadi teh disimpan. Nya mangga tuh nya. Seueur keneh ieu bagikeun. Tulus babakaran teh ya. Oh, bener euy bari aing beri beuteung euy ah. Gede kieu lan euy. Ngan ieu teh hampang euy curiga da kecep euy. Sok buka bah. Ini cok buka nu siling. Anjir, bener duaan eta mah geus Dewek pirasat. pirasat manusia eta Ini beri arang aing geus luar tangka selong tuh nyeun arang aing. Wah, aing ngalan tinggal nu panggih heuh. Bebongok duaan eta. Ampun anjing.